Puisi Sunda, Perpisahan anu bagja, karangan Mang Dayat. Waktu harita abdi pernah ngora, pernah loba nu mika cinta, sanajan duit teloba tapi abdi alus dirupa. Beda jeung zaman ayeuna, hade rupa eleh ku mobil Avanza, harta banda jadi ukuran bagja, nu tungtungna bisa sangsara. Abdi mah bagja sanajan hirup saukur bisa dahar saayana. Waktu harita abdi ngadadak tengareunah rarasaan, jol seak ngarasa hayang pisah jeung si eta. Si eta nu sok nyieun abdi era, dihareupeun jelema loba, kusabab manehna teu mangrupa. Teu lila peuting datang, dijajabkeun ku caangna beurang. Abdi cicing dina batu luhureun susukan, dibaturan ku sora peuting anu hening. Angin ngahiliwir nu kadenge saukur sora jangkrik, krik krik krik, sora bangkong rokototot rokototot. Hawar-hawar di kajauhan sora ajag ngahalela, au au au. Abdi ngahlas ngahela napas, kusabab puting ayeuna bakal aya perpisah. Teu lila kadenge sora sing kecemplung kana cai susukan. Sing oreng eta nandakeun perpisahan geus cunduk kana waktu. Teu aya saeutik ge rasa sedih, teu aya rasa kecewa, nu aya rasa bagja bisa bebas pisah jeung maneh. Kusabab geus lila manehna nyieun abdi teu ngeunah rasa. Dituntun ku rasa ikhlas, abdi ngalepas sabari ngucapkeun, semoga kau bahagia bersama kehidupan bau. Selamat tinggal oh tai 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 tai.